jauh we. Moal teu di Tangerang ieu budak teh. Atawa meureun urang Pandeglang. Nya. Bisa jadi di Pondok Cengek. Pondok genot. Pondok Cabe gitu. Ari emang saha? Aduh, ampun Satria. Cisim abdi teh dipaksa. Usaha ku itu durat maka. Untuk menang untuk Cisim abdi kedah bae. Upami itu abdi dipaean. Nyingkah sedaya-daya kakak. Maju dengawa. Gusti lawan mangga hei Satria ya nah jadi mitoha dewek ini Balas dendam tara ngabalanyaan menaka. bisa jadi meureun tara ngabalanyaan dewek ka anakna udah can gajihan atuh kitu dewek bejak euy Ira hareup gajihanana. oke tahun hareup Satria Rasakeun. Dinasti kersayang tumampara Yepati di jamak langit tanpa hilang tanpa karena dadia Dewi Gedeng Permoni. Satria, mau siap juri? Jadi kalau ngawewe Ampun kaulah Satria Tobat. Dasar dedemit, dadamit awewena palingan. kurang aja. Maju. Satria ulah sangaran ngaran kaulah Sukma Sajati denawa Sukma Sajati ora kapal gawe Doh, karawas. hebat Satria rasakeun kurang ajar aing boga layang janus kali musada Pinasti kersayang tumamparaya Sukma Sajati di jamak Iya ge. kalayan ngange ieu layang jamus sekaligus sada lambang kagungan negara ieu Sukma Sajati leungit tanpa hilang tanpa karena jangelek jadi di Semar Badana ieu ge si Semar sok sia tuluy ke jeung aing hebat ieu aki-aki Sajana aya nama uap, dia anak-anak wae mah pulang. ceuk aing oge Wani anak-anak ka ngenek-ngenek aing mah sarua we jeung hayang dituar sia. Kurang ajar Badana ya. Sok. Jurik sakti setan kumawasa moal leuwih mulia tibatan manusia. Sakilat Semar nyammer ilayang jamus kalmu sada nu keur dicacapeng. Kadiekeun sok sia. Aya. Kurang ajar Badana ya. Penasti kersayang tumampara. Ira Jawijana di jamak ulayang jamus kalimu sada dugi kamu rasut. Jadi cahaya berem. Ngulon ngetan ngidung ngaler-lir cika-cika. Si horeng ieu teh nafsu-nafsu na sang hyang rancasan. Nyaeta rakana Semar anu aya di alam marakayana. Anu salamina ngagoda manusia-manusia.
Wadranaya lain waktu aing bakal neangan jalan deui sia. Dor jurig sakti setan kumawasa melalui mulia tibatan manusia sia kurang ajar. Kabina-bina teuing cuk Bulan wa. salamet deuleu ujang. Alhamdulillah. Juragan Gatot Kaca, Juragan Abimanyu, mudah-mudahan selamat tangtos nagecu. Atuh ku kituna ngawilujengkeun taun anyar saperkawis kadua perkawis atuh merdeka negara urang parantos 48 tahun. Dirgahayu negara urang atuh dirgahayu deui TPI anu kaopat. Mudah-mudahan tetap jaya di udara. Salamet nu nongton, salamet nu ditonton, salamet nu kagungan pokalna, sakali salamet tetap salamet. Ieu lalampahan urang pungkas ku kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Kaget kunira kaningali ingkang kasranok satengah ki marga. Kaget kunira kaningali ingkang kasranok satengah ki marga. Satengah ki marga. Ya lawan. Wilujeng tepang mang nuhun den nuhun aden kasep kieu ieu jelema nya kuring keur ngora kieu kasepna Pasti beda sautak nya beda sautak seutik teh Kang nama. jiga Bapak Haji M Mulih Mulyadi kieu kasepna nya Eta bener Bapak Kuwu ya jika Bapak oh Bapak Lurah Bapak Kades saha kakasih teh den ngaran kaula sumun Sukma Sajati Bandar Japati Sukma Sajati namun saliwang ceuli teh nyaho pan geus ribut di mana linggih deh kaula sumun jauh kaula jauh teh di mana atuh kudu nyaho pokoknya jauh we moal teu di Tangerang ieu budak teh atawa meureun urang Pandeglang nya bisa jadi di Pondok Cengek Pondok Cabe gitu ari emang saha abdi kan
Adi Bing selamat tapi teh yang ngaran nu alus nu sohor kakara di aku Ayang ka bawa sohor mun urang mah goreng-goreng di aku da warisan ti kolot sugan ngaku kasih utun. ai eta nu pengker abdi nya Epi Tamala Paingan nu ngalampannya. anu ngalagukeun kieu teh kumaha Ari cinta Kang sanes putra ketrok gitu. Ketok med gitu. Maksud mawi abdi teh bade tumaros. Naon? Manawi menakan jelema anu hideung. Jelema hideung penek buheukeun beungeutna bodas melak sereh dina sirah leumpangna kieu tah lain mun jiga entok jagona heueuh papadaya kana kitu leumpangna kumaha nyaritana kieu ye aduh ayana tuturkeun anak king Bapak Ujang ngan lamun nuturkeun ka pacilingan mah ulah cung siapa beta pibahayaeun Ujang pibahayaeun euleum itu eta warya mana geus gandeng kitu nyaritana mun teu salah Semar ngaranna tah eta menakan teu kaula bieu papangih di ditu nya geus jadi bangkena innalillahi wa inna ilaihi rajiun Bapak dewek astagfirullahaladzim Bapak dewek maut tawala